dipadukeun dina pageran wayang. Ari wayang teh lobahna tina kecap bayang atawa bayang-bayang anu hartina kalangkang. Struktur wayang aya opat nyaeta murwa, nyandra, kawen, atawa cana. Murwa nyaeta suluk atawa siloka berupa pagelaran. Nyandra nyaeta deskripsi adegan make basa prosa. Kakawen nyaeta amurupa titiron. Atawa cana nyaeta cikulan wayang dan adegan. Di dieu abdi bade ngajentrekeun jenis-jenis wayang. Anu kahiji wayang purwa, anu kadua wayang gedog, anu katilu wayang titi, anu kaopat wayang beber, anu kalima wayang kritik, anu kagenep wayang kucik, anu katujuh wayang wong, anu kadalapan wayang lilingo, anu kasalapan wayang suluk, anu kasepuluh wayang golek. Yang santikaning dalang. Santikaning nyaeta asal kecapna tina santika anu hartina ilmu kasatriaan. Jadi santikaning dalang nyaeta ilmu keur ngantik dalang masagi sangkan tur sinatria. Dina padalangan aya disebut tetekon nyaeta hiji antawatana bisa ngarubah suara, dua nanggap bisa nyirep anu lajo, hituna nu hade, tilu ngeus udang rasa, opat itu bisa dramaturgi, lima kanyol bisa ngagilkeun wayang, enam wirarya kamampu kakawen soko wayang, tujuh parama kawi bisa bahasa kawi, delapan amani bahasa bisa nggunakeun bahasa, delapan para sastra bisa sastra, 10 kawi carita bisa ngaweruh carita wayang. Mahabharata nyaritakeun tentang Sunanda nikah ka Pratipa. Si Pratipa teh boga anak si Santanu. Santanu nikah ka Gangga, boga anak Citra Ganda jeung Mitra Wirya. Si Santanu teh nikah deui jeung si Setyawati. Tapi teu boga anak, si Setyawati nikah deui jeung Parasara. Si Parasara teh boga anak Abiasa. Tah, si Abiasana teh nikah ka Ambika, boga anak si Destra Rasta jeung si Destra Rasta. Tapi si Abiasana teh nikah deui jeung si Dewi Ambalika. Boga anak Pandu. Destra Rastana teh boga anak nikah deui jeung Dewi Gandari. Anu boga anak Duryudana, Dursasana jeung 88 putra nu lainna. Dewi Ambalika boga anak deui ngaranna teh si Pandu. Si Pandu nikah ka si Kunti. Kuntina teh boga anak si Yudhistira, Bima, Arjuna. Teh Dewi Madrin boga anak si Nakula jeung si Sadewa. Yudhistira teh nikah jeung ka Pratiwindia. Boga anak si Gatotkaca jeung Sutasoma jeung Babarika. Si Sutasoma teh nikah deui ka si Gatotkaca. Si Abimanyu teh nikah ka si Utari. Boga anak Parikesit jeung Irawati. Si Irawatina teh boga anak Janamejaya, Srutasena, Ugrasena jeung Bibasena. Silsilah Ramayana. Raja Bhattacharya ngabogaan anak anu ngaranna Danuja, Danuwati jeung Sumali. Danuwati jeung Sumali nikah ngabogaan anak anu ngaranna Sekesi jeung Prahasta. Salajengna dilanjutkeun ku Kiki. Dewi Warma boga sadulur ti Danupati, Prabu Sanaka, Dewi Sinta. Salajengna Dewi Warma nikah ka Banapati, boga anak Dewi Tanjung Biru, Banaputra Prabu Begirawat Meja. Salajengna Astarata nikah jeung Dewi Rakebu, boga anak Rama. Terus Rama nikah ka Dewi Sinta. Anu boga anak Prabu Kaisa jeung Rama Batiawa.